anjing kacau. Kacau. Odol kacau. Kacau, kacau anjing, kacau. Datang si emak kacau, kacau. Kacau kumaha? Halah, aing nu ripuh nama aing. Halah, halah ini nahan anjing nyaho budeg di jelma teh. Nyaho aing ge budeg, sate anjing budeg aing ge nyaho. Wah, kacau anjing. Ha? Boting cageur. Ah, moal cageur-cageur anjing moal. Ha. Depi ka kiamat datang oge. Wah, geuna ku sia tempo geuna budeg anjing budeg cete. Heeh, budeg cete budeg. Aing geus sok lalajo dina YouTube anjing. Budeg cete kata ka aing, saha nu maot anjing. Pasti anjing pasti teh. Heeh, aing geus nyaho lah. Heeh, bapa maneh maot. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iraha maotna kitu anjing aing nyaho. Aduh, liper. Kututut anjing tutut. Eh, nyaho anjing aing kitu sia teh. Tutut anjing lebok sia. Nyaho sia teh tutut anjing sia teh. Geranya ku sia tempo da budak anjing budak. Moal cager-cager moal. Heeh, bolot sia teh. Nyangakeun si mah pangabaktos Gusti, geranya tempo geranya. Diterima. Bulan teh. Cek aing oge anjing. Budeg anjing, budeg. Tutut lebok anjing. Kumaha Gusti? Tong dijawab percuma. Ditarima. Nona-nona. Tutut anjing, tutut. Hakan ku sia jeung cangkang anjing. Ubek balongna ku sia. Kere tututna kere ku sia jeung cangkangna. Naon-naon? Duh, kata ka aing geureunnya merong geureunnya. Kata minta tulung ka aing merong geureunnya tepo. Geureunnya ditarima. Naon-naon? Duh, merong geureunnya geureunnya merong geureunnya. Ning teu. Geureunnya tempo anjing dipokeun. Geureunnya siapa tepo heula tuh. Geranya merong ka aing minta tulung ka aing, ka aing pusing. Geranya gera. Ya. Cek aing oge anjing ya. Aing mah nyawan, cek aing bakal nempok ka aing. Bakal langsung. Beuh anjing. Bau bangke sia sungut teh. Naon cenah? Cek lunungan teh, kumaha anjing. Naon cenah? Kututut. Lebok tutut ku sia anjing. Oh, alhamdulillah atuh. Aing ditampi mah aduh sia anjing. Ditampi, aing tutut ditampi. Alah. Nuhun alhamdulillah da kitu da di si abdi mah deukeut jeung dunungan. Iraha maotna? Naon-naon? Iraha maotna? Wah, aya we pun bojo mah didorompok. Alah, ngajawab pamajikanana. Aduh, teu nanya pamajikan sia henteu anjing. Naon-naon? Teu nanya pamajikan sia? Oh, insyaallah. Engke upami di sima abdi tos nyase ameng ka bumi salira. Tenang, aya diajang diajar ngaji mah ka abdi. Insyaallah ku abdi diajar alif-alifan. Ya Gusti. Tuh cek Gusti ge nya anjing. Gusti teu ngomong teu naon nya janji. Aduh. Alah. Alah. Naon teu. Oh. Dua pun anak mah. Teu nanya anak si Haji. Nya hiji e pun bojo mah. Alhamdulillah ayeuna teh nuju dagang seblak. Icalan dagang seblak, seblak ceker jeung seblak tulang. Teu nanya anjing. Lan teu nanya aya 2 rupi. Aya nu lada, aya nu henteu. Teu nanyakeun seblak anjing teu. Is upami lada karetna 2. Cirina teh. Cirina teh upami teu lada karetna 1. Tak upami nu teu ngange karet tak eta teh bangkrut. Aduh anjing aduh. Teu nanya pamajikan sia teu nanyakeun seblak anjing.
lalaki jeung awewe pun anak mah alhamdulillah kumaha nya sakola atuh sakola anu ageung lalaki sakola na teh dipaud nu ageung tah nu alit mah awewe sakola na teh di SMP jabat ti budeg teh gelo anjing teh balik anjing nu gede di SMP nomor 2 di PAUD tibalik ish seblak seblak sanes dagang tutut dagang seblak seblak lain urusan seblak anjing urusanana tibalik anak sia nu pagedena di SMP nu kadua di PAUD aya nu lada aya nu henteu kumakaret cik abdi oge aduh alah urusanana anjing SMP jeung PAUD anjing ish panginten eta makaret mah hiji pegat janten sanajan hiji ge lada jiga nu hijina pegat teu urusan jeung karet anjing rek karet pegat rek karet nanaon kumaha anak sia tibalik anjing tapi nabina teh aing urusanana jeung anak sia goblok lain jeung ceblak anjing dengekeun ku sia anjing kami nabina teh sia teh anjing oh sia sirik budeg atuh poho insyaallah insyaallah sanes waktos abdi ka itu diajar ngaji da abdi teh kekege ustad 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 ngaji aduh kabayang dititah dakwah ka Don Macul aduh insyaallah insyaallah nya urang tina alip-alipan we tina alip-alipan gabi ge diajar ka Bapak Haji Yayan ti Tanjung Sari anu gangguan pasantren ti Tanjung Sari diajar ka Bapak Haji Yayan nya surup nahe mantek nahe naon teh nahu mantek bayan madi eta diajar lan insyaallah insyaallah ke ku abdi di pasianda abdi teh kieu ge ustad nya asyok tak ulan naon nene oh dakwah alhamdulillah di panggung ke panggung di lumayan tapi mah tarang ngahargakeun naon teu ngahargakeun tarang ngahargakeun naon nene ke hiji-hiji atuh abdi rieut teh si anjing eueuh nu nanya hiji-hiji jadi aduh alah hayang teh aya gelap ka bentar sia. Amin mudah-mudahan insyaallah. Aduh amin. Aduh amin jadi goblok. Alah. Insyaallah ge abdi upami salira hajat ge ku abdi pangdakwahkeun. Degekeun ku si ajing. Lamun sia dakwah di maing, heung sia keur dakwah dina panggung. Keur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aing dihanap panggung sia dina gaji ku aing. Siakeun assalamualaikum teh assalamualaikum aing dihandap gosrek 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 tah kitu atuh ngadukung aduh ngadukung jadi anjing diuk anjing ieu moal bener sih teh moal bener kulan teu ngomong tah dengekeun hayang-hayang teh mending aing ngomong tah ku sia teh dengekeun lebok aji alhamdulillah ya Allah geus lohor deuh si aji aing mencus disangka bedug aduh wah kacau aji kakara datang hei ari sia kumaha naon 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 apan sia jeung aing teh sakosan aing jeung mane teh sakontrakan kabina-bina teuing sateu aing ieu sorangan kabina-bina teuing naon maksudna sia teh
Kabina-bina teuing buah edan. Dengekeun ku sia, dengekeun ku sianya dengekeun. Apan maneh jeung aing teh ieu paduduaan teh ieu sapa pahit sama manis. Sabagja sacilaka dar sia ini sorang-sorangan, sorangan-sorangan. Kabina-bina teuing leuheung lamun kamar teh dikunci goblok sia teh. Kabina-bina teuing dikunci aing di jero ka kunci ku sia. Kuncina digubuh ku sia mangkaning kamar dua ka tilu. Aing hayang ngising bejak mangga ka ku sia atuh sia teh. Kabayang ku sia aing kuling kasahan. Di jero hayang ngising ngan kabeneran aya topi maneh. Topi sia ku aing jadi WC goblok. Kabina-bina teuing. Aduh sia teh diisingan eta teh ti Prancis. Paduli teuing goblok rek ti Prancis rek ti mamana daripada sok aing dina kasur. Kabina-bina teuing sia aing kaluar sia kana janela kana ieu kana suhunan. Aing naek kana kenteng disangka bangsat aing. Kabina-bina teuing naon ari sia? Goblong sia teh. Geus hampura. Lain hampura-hampura, pingkeun dengekeun ku sia. Lamun sia rek init-initan kunci teh teuneun. Dina pot. Apaan potna ge di luar? Ai heuh. Tong dina pot sia potna di luar. Atuh hese keneh aing belegung sia teh. Sorkeun handapeun pantong. Kabina-bina kana kolongkeun kaingnya kana kolongkeun ku sia teh pancorkeun. Kabina-bina mah aing bisa muka teh jero. Heeh. Cungur sia teh. Bina-bina teuing buah edan. Tampol. Bina-bina teuing tangkurak sia naon. Diuat deh sia ku aing. Geus hampura-hampura. Heeh, teh ku aing di hampura da aing geus ngamaklum kan ulah sakali-kali deui. Da aing teh nyeri hate bayangkeun ku sia aing di dinya gelisah. Gelisah aing di dinya teh guling kasahan sia teh sok kabayang hayang ising eueuh naon-naon. Galau aing teh sia teh. Hampura. Heeh, ku aing di hampura aing nyaho. Ngan sia tong sakali-kali deui. Kalakuan model kitu teh cungur sia teh. Kabina-bina teuing hayang dibaso ka ku aing naon sia teh. Geus. Lain geus goblok dengekeun ku sia, da can angeus ieu teh. Tong kaleuwihi. Kabina-bina teuing sia teh kaleuwihi. Kabina-bina teuing engko jeung aing teh sapa pahit sama manis sabagna sacilaka dusta maneh teh ka aing teh. Kabina-bina teuing dusta sia teh ka aing teh. Dengekeun sia teh wa dengekeun ari wa. Ka aing teh kaos ka wa tere. Geus. Heeh, eta ge geus. Kan omat ulah sakali-kali deui. Da aing teh lieur di jero teh lieur. Pikir ku sia. Jeung eungap jeung naon sia teh. Eueuh AC. Kabayang bari ku sia. Dengekeun jeung eueuh janela sia teh panto ge eueuh. Aisha ngunci ku naon? Pikir ku sia. Kabina-bina teuing da aing keur ngambek cungur sia teh naon. Emang na aing rek sieun ku sia naon. Geus. Heh ta ge geus urang nyaho. Geus urang ge ngesadar urang ge. Ngesadar urang ge kana kasalahan maneh. Kitu ngan pingkeun. Pingkeun mun tong kitu deui da aing teh boga perasaan. Kabina-bina teuing hayang dipedaos sa biwir teh ku aing naon. Geun bae hampura. Heeh, teu gede hampura ku aing. Cik, atuh ngararomong meni jara rempe ieu teh. Sia cik. Aduh, hayang ngabome ka sia aing. Majar teh jempe cenah teu ngomong saki ganengna. Nah, atuh nu budak digugubug. Lain digugubug milu sorangan. Ngongkos. Dengekeun geus lah tong neangan ku parupa alesan lah makarok kada budak urusan aing yang mana can beres. Mina-mina. Heeh, hampura-hampura. Heeh, teh gede hampura ku aing. Kan amat ulah sakali-kali deui da aing teh lieur. Heeh, geus. Jeung eta sia ngomong teh kitu-kitu sia teh. Kitu-kitu naon? Eta ngomong ngalagam kitu. Heuh, da aing mah kieu. Teu baheula ge kieu aing mah ngomongna teu robah-robah. Loheung aing mah ngomongna kieu bapa aing mah dengengkeun ku sia ngomongna dangdut bapa aing mah. Aing mah kieu loheung. Aing mah kapanasaran lamun sia nyelokan hayam kumaha. Teu sarua emang teh batur. Kumaha? Maksudnya kumaha naon? Hanya mau nyalokan hayam. Kamana nya hayam kuring? Arewa. Kur titit. Eta teh hayam teh nyampurkeun. Lain nyampurkeun teh hayam teh ngadon ngararising wa ari wa. Heeh. Geus. Heeh, urang sakali-kali dewe nya. Heeh. Omat. Heeh. Lain naon jangar ka aingna wa. Heeh.
lain naon leuhang wa mah engke nanti urang ayeuna sadar keneh kumaha lamun engke urang teu sadar dar wa di basoka pan paeh meureunan da basoka teh gede meureun paeh jeung manehna heh eta nu dikasihan ku aing teh sia di basoka aing milu paeh gas gini kaya Gusti sugante teh aya Gusti di dieu teh. Hapunten Gusti abdi teh tadi nyarios. Teu naon. Samohon eta aya pikeun sanaon, Gus. Sia teh naon? Naon? Eta bi nyebut Gus. Apaan Gusti ngaranana? Manya aing kudu nyebut Maman sia teh. Pan Gusti. Nya Gus. Ya teu naon. Tuh aing Gusti teh ngamak aing sia ngamak. Naon sia teh? Hayang kapuji ka aing naon? Sakit irung gede teh sia goblok sia teh. Yang irung tak ka aing hos-hos we sia teh. Tampo puluk aing ku sia jadi baseuh tah gara-gara sia. Liang irung sia gede teuing tah. Goblok sia teh liang irung teh hamur oksigen sia teh. Gebos sia kana puluk aing. Da sia mah dengekeun. Sia mah lamun dina beus eueuh AC sia we deh hareup kieu sorangan. Kabeh tiis. Gelembung sia tah. Atawa meuleum sate teh kudu ku hihin ku irung ngene kitu-kitu. Asak henteu leho loba. Aya sate pinuh ku korong. Geuleuh sia teh. Bae da keur sialan keur aing. Meni mumul eleh sia ngomong. Yang debatan eleh omong aing mah leuwih hade ngajual imah. Aing ngan kontrak wae. Montong di beja-beja. Namanya beja-beja ngontrak sia teh. Beja keuneu nu aing kitu. Man mayar kana bogana. Heeh. Kieu yeuh. Nah, jo kieu we. Pangna dikumpulkeun teh aya perlu. Nya aya perlu. Keur naon awah perlu dikumpulkeun? Urang teh nu gelo nu lalain naon dikumpulkeun aya wae nu perlu mangarung-arung ge wungkul. Dan nu ngariung oge opatan pan aya nu gapleh teh aya perlu. Aya urang ngariung teh puguh jeung ngariung we. Silih huleng perisil perong. Puguh aya judulna. Nya pasti. Naon judulna nu rame atuh? Kaula tembangul utusan ratu ngemban amanat raja nyata pikeun init ka sawarga maneloka. Kasawarga. Si anjing kaget bener. Aduh. Narikan sorana narikan di kaluhur. Kasawarga bari naon kasawarga? Nya eta rek ngalamar widadari ngaranna Dewi Supraba sabab raja urang Prabu Nagapersona katarik ka pati-pati ka Bentang Asmaragama nyata ku eta Dewi Supraba. Rek dilamar. Ulu geuning. Dilamarnya. Heeh. Kumaha lamun teu dibikeun? Jeung gebong teh teas-teas teuing lah dia duh. Aduh, aing mah capek kan aja bukan naga lah. Wayahna perjuangan dina seni. Lain urusan perjuangan dina seni, mun urang mecatrik teh teungeulan heula mah hipu. Heeh. Udah mun diteungeulan teh kudu aya masalah heula meureun. Masalah teh gebong. Banyak jeung neungeulan gebong teh bangsat. Tong ngabodor teh nyari sia teh. Nu nyari mah iwa teh aing. Awah deui jelema di dunya Iwan nu nyari mah iwa teh aing mah tong ngabodor. Nya Gus. Nya. Tah. Di mana eta Dewi Supraba teh dibikeun? Sawarga manehna ka urang acak-acak awut-awut ku sareaya. Iya, beres Gusti. Urang genti dewa urang sareaya. Ya, beres lah. Aing hayang jadi dewa teu baheula ge lah. Dewa naon setan? Dewa naon? Aing mah hayang dewa urusan teu angeus-angeus aing mah. Heeh, aing mah hayang jadi dewa lah resep aing mah. Heeh, hayang jadi dewa urusan kewanitaan aing mah. Lain ti baheula cita-cita teh sia teh hayang jadi bidan. Oh, kentang cita-cita teh hayang jadi bidan ngan teu laksana. Duh. Naha? Da niatna goreng. Lu teh hamil jadi pariksa ku aing. Lu teh hamil oge dikoreh we ieu teh. Ah, ibu hamil cenah. Henteu jeung cicing urang teu mula. Cunihin si eta mah. Paingan teu dijabah jadi bidan da kitu sia mah.
Ya bidan teh disumpah rek lalaki rek awewe. Ada yang disumpah dan normal aing teh tuh. Namareng keur mariksa teh ngageter aing teh. Geus. Geus teh bari diperiksa ku abdi. Ambilin sok aing. Wayahna ini sare urang ka sawarga meuloka. Saya emang. Ayo ini. Aji, hari ditinggalkan karunya, hari dibug-bug aing nu jangar, kebayang ku siapan ieu rek ngalamar widadari, dari ieu rek ngalamar kebayang da budeg, aduh, woi, ayo, woi, ayo, woi, aduh, Allahu Akbar. Naon? Aduh kakara naon. Hayu! Dengarti aing mah. Ongkoh kudunungan dikumpulkan terek rapat. Ongkoh kudunungan dikumpulkan terek badami. Tapi geus ngumpul di dieu. Teu ngomong teu naon. Barali deui. Nah ieu barali terek meuli seblak. Aduh. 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 Ya Allah, ya Tuhan kami. Lindungi hambamu ini, ya Allah, dari godaan si goblok, ya Allah. Karena hamba telah susah payah untuk menerangkan sesuatu, tapi beliau tidak mengerti yang aku ucapkan, ya Allah. Beri kelakanlah, ya Allah. Satu, dua, satu, dua, tiga. Eta terangkanlah. Eta terangkanlah. Ya Allah, ya Tuhan kami, lindungi hambamu ini dari godaan panayagan yang garelo, ya Allah. Urang teh ayeuna terik init kaya na sawarga maniloka. Nya eta raja urang teh Prabu Nagapercona katarik ka pati-pati ka pendang asmaragama ku Wanoja atawa Widadari ngaranna Dewi Supraba dina waktu ayeuna. Ya bae. Cek anu ngiceupan jadi. Aduh. Ya Allah, ya Tuhan kami. Mudah-mudahan ya Allah saya diberikan obeng ya Allah. Ancepkeun ku aing ka celisia bros ka itu anjing tah. Ka raja anjing. Aduh, soder goblok sia celisia tah. Mudah-mudahan teu sia. Bolu cenia loba mentega. Bolu cenani tarasi angin-angin. Lagu naon tadi anjing? Bollywood atuh. Indihes sama tenyaho. Balu cania loba mantega. Balu cina nih bau tarasi. Lain mana di dulu-dulu ku aing ngobrol jeung sieu jiga nu akur. Ya bolong mah hiap. Akur na wajik ciri grieut. Ditingali-tingali jiga harmonis. Meni ketawa-ketawa. Teu ketawa ajik lieur. Naha teu nyambung-nyambung ngobrol jeung si itu. Nyaho oh beleguk sia mah tu. Uyuhane kuat. Naha budek goblok. Sia mah segitu juga udah uyuhan. Tong boro-boro sia deungeun-deungeun inungna ngagantung maneh. Nah liur. Kabayang ku sia dititah meuli minyak deur meuli oli. Bala-bala digoreng ku oli teh asak-asak. Dititah meuli beas deur meuli keusik. Eta keusik disanggut teh asak-asak.
Anu lebih parah mah bapak nak ditah meli udud der meli pulpen. Eta bapak nak beleguk eta pulpen diseungeut. Menya aya rokok rasa mangsi. Dititah meli permen der meli baun. Eta bau dikeluh meti beak-beak. Kabayang ku sia. Itu heeh. Dititah kala kalapa kabayang ku sia. Naon ngadon yang paraji. Majar teh edureuneuh. Kabayang teh sieu. Heeh. Tah iwati aing ngumpul bisa ngobrol jeung sieu mah. Naha, sabab aing boga kuncina. Kuncina kumaha? Dengekeun ku sia. Lamun hayang nyambung dengekeun. Kumaha? Tempo aing. Perong matana cing deukeut. Perong, perong. Naha, misieun? Tempo kunci mah. Sima, heeh. Perong tah, tah kitu tah. Huntu kekerot. Mapan sia mah huntuna semplak. Ganyel heula. Tah prong. Kitu tah. Misieuneun, misimaan. Jadi sieun secara fisiologis teh bakal sieun. Iya iya iya. Prong geus tah, cing deukeut. Prong mun bisa mata sia teh hideungna nu belah dieu ka itu, nu belah dieu ka itu. Eh si anjing sia teh tuh. Pajengjang nih prong sia teh cing deukeut prongna teh cing deukeut ah anjing sirihan sia teh ha cing deukeut mesieuneun cing deukeut tah tempo tah tempo aing tempo heeh tempo anjing cing tempo tempokeun tuh tah. Mun bisa salahnya, mun bisa nelayan datang deket aing, aingnya digebug, siapa galak, jabat ibu deket galak, dan di imah naga ditulisan awas anjing galak, ay anjing nama pagar, siapa nu galak na, anjing nama kuhayam bisianen, tempoh tempoh nata deket aing, tengah jauhan bisa digebug, cing depan contoh aing. Tempo, tempo, heeh. Carana, heeh. Hei. Naon? Tuh. Nyao ajik dari toel. Acin. Eh, acan. Hei. Naon? Kumar kali katung. Tung ala katung. Tung ala katung. Mbr, mbr. Mbr, mbr. Bleh. Oh, jadi urang teh ayeuna rek init ka sawarga maneloka rek ngalamar widadari. Dengekeun. Duh, nyambung ning eta. Ke anjing ala katung jeung sawarga anu hubunganana teh. Teuing engke teu nyaho. Nah, saha anu hayang ka widadari jeung saha ngaran widadarina? Samelado. Alama oi dicoa sedikit rasa trikotok. Tong dilebok sabab pahit aing perangasaan eta ge pamere ti babaturan da disangka teh syukro pek jadi hakan teh hayam kade mane maulan rutan aing. Oh jadi Dewi Supraba nya eta di sawarga maneloka sabab raja urang katarik ka pati-pati ka pentang asmaragama ku eta Dewi Supraba di sawarga maneloka. Dengekeun. Ke Samelado jeung Supraba nan hubunganna jeung teuing geus teu nyaho. Iraha urang berangkatna? Tahu bulat digoreng 3 bulan ka tukang. Digoreng deui nepi ka pasagi. Kumana eta dilebok? Sabab eta ngabohong ongko tahu bulat tapi pasagi. Sabab dinahakan dalam meureus ngabohong eta teh bakal pinuh ku kimia-kimia anu merugikan awak. Di mana eta kimia anu merugikan awak mana bakal nyeri beuteung, di mana nyeri beuteung siapa bakal asup ka UGD, saat cana ka UGD siapa bakal dibawa kana nya eta anu disebut mobil ambulan ceu atawa dibacana ambulan. Eta geus sepakat yen eta teh sanajan ditulis ambulan ceu tapi dibacana ambulan. Urang ulah ngaropak aturan, ulah nyebut ambulan ceu tapi tetep ambulan. Ulah Omar sabab eta ti dituna. Sabab mana lamun nyebut ambulan ceu mana disingsirikeun ku batur,
Di mana si Adi sering-sering ke batur, mana juga nugelo. Di mana jadi nugelo, mana bakal abus ke psikiater. Di mana abus ke psikiater, mana bakal diberi obat. Kita oge, lamun sia obatna, lamun cager. Lamun tecager, mana bakal gelo terus. Oh, jadi ayo na ini itna. Bener. Nah, jik, di lomba tapi bisa etik. Tuh, gak gitu nyaho. Hayu orang ini. Naon? Hayu orang ini. Naon, nana? Urang init. Naon, nana? Urang init. Naon, nana? Urang init. Naon, nana, teh? Opo. Ambulan cete, ya. Eta ambulan cete bahasa Inggris. Da bahasa orang nama ambulan. Atau mobil jenazah. Sakitu. Oh, hayu urang init. Dengekeun, anjing. Gampang aja ini ngomong naon ini siapa? Alah, ya Allah ya Tuhan kami, terima kasih ya Allah atas bongbolongannya. Mudah-mudahan hamba bisa ngobrol jeng siapa ya Allah. Prong, jangan dekat-dekat, bahaya bisa dicekuk. Hey, naon iya, iya, yes, yes, yes. Umur-umuran kekeran nyambung ya. Hei, naon iya beres. Umar kali katung, tungala katung, tungala katung, tungala katung, tungala la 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 katung, la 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 la. Aisyah ngomong naon. Samelado aji. Ambulan ce, kamu jangan bilang-bilang ambulan, sabab itu pika keheleun, ambulan ce teh bahasa Inggris. Jika nak ia jelema stres ya. Ngomongnya tebalik ia jelema ya. Ya Allah ya Tuhan kami, lindungi hambamu ini dari godaan orang stres ya Allah. Nu aing aji. Bina-bina teing ajaing. Si goreng nanaripu ke sepadami itu si goblok. Aduh, ya Allah, ya Tuhan kami. Lindungi hamba ini dari orang penipu, ya Allah.